Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalli wa usallimu ala sayyidi Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dahu la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bittaqwallah ittaqullah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aina tadhhabun al-ayat. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'in wa saqamin ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, iftah 'alaina bi futuhil 'arifin wansur 'alaina hikmataka wa zakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Sadaqallahul 'azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sami hadir hormatan syukurin rahimakumullah. Kalayan panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala ku kalimat alhamdulillah. Dina mungian ayeuna urang sadaya ku Allah dipercankeun dipaparinan kanikmatan, kasehatan tur kesempatan. Kami tiasa sami-sami riung kumpul kaya dina tempat pamaosan. Mudah-mudahan janten amal kahadean, amal soleh sinareng soleha. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Shalawat kali salam kawujudan talus ta'lim talus mahabbah kawujudan insan muktas sayyidil alam yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu tawaleh pakoleh batang unik janten impenan siang janten bayangan hayang ting propaham prok jawab parjen disafaatan amin. Amin. Mudah-mudahan wasilah ulang tiasa jubarkeun kana kewajiban bicara kalantungan ieu pangaosan Allah kasihan syafaat kanjeng Rasulullah ka urang sadaya amin. Allah ngahasikeun kana sadaya pamasahan urang amin. Allah maparinan kalancaran kana sadaya aktivitas urang amin. Oke mudah-mudahan ku ngalamungan ieu pangaosan janten wasilah Allah ngabungkurkeun kana dosa urang amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sesepuh oge disepuhkeun di ieu tempat para ibu, para bapak, santriwan santriwati, terutami pengatur waktu penjaga acara ngaturkeun nuhun parantos maparekan waktos kama pribadah tiasa nyarios dina ieu waktos. Mudah-mudahan cariosan kusikur dilengkapkeun ku ibu ku bapak santriwan santriwati tiasa kahartos amin. Dipayun urang atoa ka Allah Subhanahu wa taala utawasul urang liung dina tempat anu mulia Allah nyihatkeun kana rohani sareng jasmani urang amin. Allah maparingan kasabaran kana diri urang amin. Terutama doakeun ku urang sadayana wargi-wargi nu ayeuna aya di Palestina. Mudah-mudahan Allah memberikan keselamatan, Allah memberikan kesabaran, Allah menjantengkeun anu parantos pupus janten syuhada amin ya Allah ya Rabbal alamin. Simkuring mulas sa'alin berkaitan sareng
Kulawar di urang sadaya di Palestina kumana dina tahun ayeuna merupakan penjajahan yang terulang setelah dulu penjajahan besar tahun 1948. Janten Bapak Ibu sadayana Palestina anu dipayunna disebutkeun Yerusalem. Yerusalem teh ayeuna mah disebutkeun teh Baitul Maqdis. Baitul Maqdis teh nyaeta Masjidil nu aya di Palestina. Palestina itu adalah wilayah. Palestina itu adalah negara. Palestina itu adalah tempat di mana para anbiya, para rasul dan syuhada oleh Allah dilakukan di tanah itu. Makanya Allah diabadikan dalam Al-Quran tentang Palestina. Nu dikasih tanda ku ayat Masjidil Bu pantas dengan berita kumaha keadaan Palestina hari ini. Ya. Nah, tahun ayeuna hukum sapantaskeun kitu teh di zaman baheula sampai ke zaman ayeuna bahkan zaman nu bakal supi nu namina Israel dan Israel atau Palestina tidak akan pernah bersatu. Ia sunatullah. Tetapi keinginan bangsa orang, negara Indonesia ingin Palestina sebagai negara yang merdeka. Nah, maka yang Palestina jadi negara yang merdeka, Bu, salah satu negara yang mengakui, mendukung dan mendatangani untuk kemerdekaan Indonesia itu adalah Palestina. Ya. Salah satu negara yang penuh mendukung kemerdekaan Indonesia itu adalah Palestina. Nemawi kira urang setiasa nganuhunkeun karena jasa Palestina nu ngadukung supaya Indonesia bisa merdeka. Orang bisa bebas berbicara, orang bisa bebas beraktivitas, orang bisa bebas bekerja. Itu salah satunya adalah wasilah dukungan Palestina yang mendukung bahwa negara Indonesia harus merdeka. Kenapa? Karena Indonesia salah satu negara yang mayoritas penduduknya adalah agama Islam. Begitupun Palestina. Sehingga cerita 1948 Kompani urang mampu Pak merdeka teh 1940 kunon Israel sadari dulu sampai hari ini terus menggempur Palestina. Pertama, sabab kacium bahwa Palestina adalah negara yang mendukung kemerdekaan Indonesia, maka Israel tersebut akhirnya tahun 1948 menjajah habis-habisan, mengusir dan membunuh warga Palestina sampai puluhan juta. Ya, bahkan sampai hari ini. Nah, kedaulatan ayatnya sepataskan itu Israel umpami dina Al-Qur'an disebutkan Bani Israel. Ari Bani Israel teh salah sabias umat kanjeng Nabi Musa yang oleh Allah diistimewakan, diberikan kenikmatan, diberikan fasilitas anu sangat seueur-seueurna. Nu ku Allah dipasihkeun ka Bani Israel. Tinggal upat dina Al-Qur'an dina surah Al-Baqarah bahwa saur Gusti Allah Subhanahu wa taala kami telah memberikan kenikmatan kepada Bani Israel satu fasilitas untuk menjalankan kehidupan. Yang kedua, kenikmatan untuk bisa hidup. Yang ketiga, diberikan keselamatan dari kejaran Fir'aun anu kaopat, diberikan tempat anu subur makmur. Jadi opat kenikmatan dia ku Allah dipasihkeun ka Bani Israel. Tapi kunaon ayeuna Bani Israel teh make ingkar, teresep kana syariat, teresep kana agama. Ieu awal mulana Bapak Ibu sadayana
ketika kanjeng Nabi Musa pamitan kanu janten mertua Nabi Syuaib badai memperjuangkan agama dan melawan kezaliman Fir'aun. Di tengah perjalanan kanjeng Nabi Musa dipegat ku cahaya. Surah Toha pamitra pangkaku. Eta kanjeng Nabi Musa buahan sekarang istrinya kanjeng Nabi Musa teh kurang kalina Nabi Syuaib. Singkat cerita, Bapak Ibu sadayana kanjeng Nabi Musa digerak ku Allah, socana ditinggalkan karena cahaya, pendengaran anak dikupingkan karena suara. Ayat suara memanggil Nabi Musa, ayat cahaya yang menerangi jalannya Nabi Musa. Semakin dekat cahaya semakin jelas, semakin dekat suara pun semakin jelas. Ketika Nabi Musa dekat dengan cahaya, suara semakin jelas dan nampak bukan di mana sholatnya ujung ayat karena capir dan cekana teh. Kumaha caritaan eta suara? Ternyata suara eta teh Bapak Ibu sadayana adalah ayat pertama yang diturunkan oleh Allah langsung kepada Nabi Musa tanpa melalui malaikat Jibril. Kumaha kalimatna? Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li zikri. Musa Surgusti Allah kanjeng Nabi Musa panyahokeun ku anjeun innani ana Allahu la ilaha illa anna, kami adalah Tuhanmu, kami adalah pangeranmu, kami adalah Rabbmu, fa'budni, maka buktikan andaikan kau orang yang beriman, jadikanlah semua aktivitas sebagai ladang untuk beribadah ka Gusti Allah. Wa aqimis sholata, wahai Musa, buktikan kalau Anda itu adalah seseorang yang pandai beribadah, buktikanlah ibadah itu dengan cara sholat, karena sholat di zikri merupakan hal yang mendatangkan dekat dengan Allah, Allah dekat dengan kita karena kita pandai berzikir ka Gusti Allah. Sahabat semakin eta ayat bahwa semakin kuat keimanan Nabi Musa, semakin kokoh keyakinan Nabi Musa, maka Musa mengajak para umat-umat anu percaya ka kanjeng Nabi Musa supaya bisa menauhidkan Allah, supaya tiasa mengesahkan Allah, supaya tiasa ibadah ka Gusti Allah. Maka ada pengikut kanjeng Nabi Musa yang setia terhadap Musa. Ya, semakin lama, semakin banyak pengikutnya kanjeng Nabi Musa tercium oleh Fir'aun. Untuk bahasa orang, Fir'aun teh ngadangu di para tentarana bahwa Musa geus kapuping namana bahkan kaila tos seueur pengikutna. Kuping tak bahwa Musa sudah banyak pengikutnya, akhirnya Fir'aun turun tangan. Rek ngabunuh Musa jeung para pengikutna, lebih gegah diceraskeun dina Al-Qur'an, Musa sareng pengikutna diudag-udag ku para tentara Fir'aun, termasuk di dalamnya ada Fir'aun. Nah, maka satu si Allah Subhanahu wa taala ia merupakan nikmat yang kedua yang oleh Allah diberikan kepada Bani Israil yang setia terhadap Nabi Musa. Sur Allah dia ka urang ngawartosan melalui sejarah bahwa Allah telah menenggelamkan para tentara Fir'aun disertai dengan Fir'aunnya yang diawali ketika Musa sedang bingung dikejar oleh Fir'aun, hareupeun aya cai, mustahil lamun kudu lompat turun cai pasti bakal diterol. Maka diperintahkanlah Nabi Musa supaya tongkat yang sedang dipegang oleh Nabi Musa ditengelkeun kana cai. Ketika ditengelkeun kana cai kun payapun sekaligus cai langsung menjadi jembatan untuk jalannya Musa dan Bani Israil. Ketika Musa tos tubing ka tepi pantai,
pengikutna Bani Israel tos dugi ka tepi pantai ningali di belakangna aya Firaun masih kene budak. Di tengah perjalanan, di tengah lautan, Allah menenggelamkan Fir'aun dan para tentara. Sedangkan sareng Gusti Allah kami ningalikeun kana kejadian eta teh supaya pengikut Musa bisa semakin yakin, kokoh keyakinannya terhadap Gusti Allah. Semakin kuat keyakinan pengikut Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Nanging kieu saking percayana ngan kadang aya teu sabarna. Bani Adam, Bani Israil, Bapak Ibu sadaya adalah pengikut Kanjeng Nabi Musa yang setiap harinya menunggu perintah dari Nabi Musa. Nabi Musa tidak berani memberikan perintah mengerjakan segala sesuatu tanpa ada perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimbang tah para pengikut Kanjeng Nabi Musa bertanya kepada Nabi Musa, abdi tos kesel geus nami teu aya parentah, geus nami teu aya wahyu nu turun ka anjeun. Pengikutna tos resah. Kan tenan Kanjeng Nabi Musa da ari ayat Allah mukjizat anu diusulkeun ka para Rasulullah itu tidak sekaligus. Al-Qur'an geus sekaligus Al-Qur'an turun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Surah-surah nu aya dina Al-Qur'an geus sekaligus tungsul satu surah ka Kanjeng Nabi Muhammad, tapi ayat demi ayat secara mutawatir Allah ngalusurkeun mukjizat, Allah ngalusurkeun ayat-ayat Allah itu sesuai dengan kebutuhan pada masanya. Terus begitu pun Nabi Musa. Maka Nabi Musa gawe kadeus ka Gusti Allah, aya parentah di Gusti Allah bahwa saur Gusti Allah akan jeung Nabi Musa wa wa'adna Musa. Ketika kami berjanji kepada Musa, silakan Anda bermunajat selama 40 malam di tempat yang dulu kami menurunkan ayat pertama kepada Musa. Di mana ayat itu? Di Gunung Sinai atau Turi Sin. Nabi Musa bermunajat ke Allah selama 40 malam. Pengikut Nabi Musa nu tadi setia kakak Nabi Musa nu tadi beriman ka Gusti Allah ngerasa kesel teu sabar bila teuing Musa kudu ngadoa selama 40 malam. Akhirnya summa tahattumul ijra, mereka yang tadinya iman ke Allah setia kepada Nabi Musa kulantaran teu sabar maranehana harideung sorangan ngadamel pateko, ngadamel patung untuk hijrah diberi kenikmatan. Ternyata setelah diberi kenikmatan kalah ku non pakai kubur lantaran kita bisa sobat. Kataku dina surah Al-Imran ayat terakhir kieu. Ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum. Wahai serta ya ayyuhallazina amanu, orang-orang yang beriman, yusbiru sing bisa sabar. Dan hidup proses, Allah protes ketika Allah memberikan cobaan, Allah memberikan ujian, itu tanda Allah ingin melihat seberapa besar kesabaran. Dari hidup kamu proses. Terus ketika orang menyadari hidup adalah proses, maka bagaimana caranya kita bisa menikmati proses tersebut? Karena ada bahasa hasil tidak akan mengkhianati proses, atau proses tidak akan mengkhianati hasil, tergantung daripada proses. Bu, hoyong masuk surga. Orang kali hoyong biasa ngaos berproses mencari ilmu.
Maka orang saya ini adalah proses bagaimana Allah memberikan keridhaan dan ilmunya kepada kita supaya bisa menjalankan hidup dan kehidupan sesuai dengan aturan Allah. Ya, isbiru sabar. Ketika Allah alusurkan ujian secara bertubi-tubi, yang namanya sabar tidak ada batasan. Yang namanya sabar tidak ada ujungnya. Nau sabarna surga Allah, warabitu tingkatkan kesabaran lain kala kesabar. Maka saru penjaga Arab dengannya man sabaro ghafiro. Nama kuratnya man sabaro ghafiro. Barang siapa yang bersabar maka dia akan bahkan jadi Allah. Innallaha ma'as sabirin. Orang-orang akan dibarengi dengan Allah asalkan seseorang tersebut bisa bersabar, karena sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bersabar. Ya, nanti cukup sabarmu. Sudah ayat terus ayat ikhtiar, barulah tawakal. Ulah tawakal ulah karena ikhtiar. Ya, tapi ikhtiar dulu baru tawakal. Biasana kamu kurang pada angkat di bumi, contoh pada kapanaosan. Bumi sok dikunci tara. Ulah kieu. Ya Allah, abi tawakal ka Gusti nitip ieu bumi. Bari dibukakeun pakuangna, ditutupkeun nanti dikunci apa lo papaling. Begitu tawakal sanes. Ikhtiar dulu baru tawakal. Berusaha dulu hasil nama kumaha Gusti Allah. Hidup pada proses-proses yang seperti itu. Kata begitupun Bani Israel menunggu kedatangan mukjizat dari Allah, ngarasa gila teuing ayeuna kalakumpul summa ta'atul ijla min ba'di, mereka menjadikan patung sebagai zat anu diibadah. Hiji katuturan Bani Israel. Nah, nu kadua, katuturan Bani Israel sampai hari ini ayat dina surah Al-Baqarah ayat 58. Kumaha katuturanana? Mana ayat tadinya? Wa iz wa iz qulna dakhulu hadhil qaryata faqulu minha haitsu syi'tum ragada wadkhulul baba sujjada wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Saking Allah resep ka Bani Israil, Allah akan memberikan tempat lumana tempat eta tempat anu syukur makmur, aya makanan, aya tuangeun, aya leuteun, Allah diberikan secara gratis. Hai sushi pun rogoda sawaratna sakahayana kumaha Bani Israil. Ayatna orang tafsirkeun musim kuringna tafsirkeun dina Jalalain Imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan wa iz qulna, dan ketika kami berfirman saur Gusti Allah kepada siapa? Bani Israil. Pek anjeun bebas pek asup ka wilayah eta, anjeun rek asup ka negara eta, hadhil qaryata tegasna negara eta teh ai Baitul Maqdis, tegasna Baitul Maqdis. Tadi Baitul Maqdis di mana, Bu? Di Palestina. Lamun berubah Palestina teh US. Ya. Ieu sakali deui ieu keistimewaanna Palestina. Nu ayeuna teh geus dijajah. Ya. Gusti Allah, wahai Bani Israil, Israel dikomersilkan, Israel jadi Israel.
Udhulu hadihil qaryah pek aja mereka suka Palestina ngan sikemut dina ayat anu sanes bahwa Palestina adalah tempat yang suci haram hukumnya dimasuki orang kafir seperti Masjidil Haram haram ka asupan kuno maka itu tanah suci ya haram orang kafir nincak tanah Masjidil Begitupun Palestina dalam Al-Quran disebutkan adalah negara yang suci hukumnya haram. Orang-orang kafir yang tidak percaya terhadap Allah memasuki dan menikmati fasilitas yang ada di Palestina. Maka salbasi Allah syaratnya kia silahkan Anda kalau mau ke Palestina tidak ada larangan. Langsung emot ketika wadkhulul baba sujada ketika masuk ke Palestina di situ ada pintu gerbang negara, pintu gerbang wilayah, namun di urang mah aya naon? Aya gang, aya pintu masuk, aya gapura. Nah, sebesar itu wadkhulul baba sujada ketika memasuki wilayah tersebut aya di pintu gerbangna sing emut ulah sombong ulah maksa ulah takabbur tapi sujada rengkuh DP disarengan ku ibadah ka Gusti Allah. Saya tanya datang saya ke Palestina dengan cara terhormat atau tidak? Datangnya Palestina dan datangnya Israel kepada Palestina ke Gaza dengan cara musyawarah atau tidak? Bukti kedua bahwa Israel hari ini adalah keturunan Bani Israel yang dulu. Tidak datang dengan cara baik-baik, tidak datang dengan cara bermusyawarah, tidak ada itikat untuk Islam. Pantas, ya pantas Gusti Allah bahwa Bani Israel dari sejak dulu sampai ke akhir zaman tidak akan pernah rela melihat Baitul Maqdis, melihat Palestina maju apalagi sampai merdeka. Sebab dari Palestina adalah tempat kelahiran para nabi. Bahkan dalam sejarah nubuwah kerajaan Nabi Sulaiman pun itu ada di wilayah Palestina. Bahkan upami dengan dina novel makir kenapa Israel sekarang ingin menguasai terutama wilayah Masjidil Aqsa karena mereka beranggapan dulu Nabi Sulaiman banyak hartanya dan disimpan di bawah Masjidil Aqsa disebut harta ya menurut sejarah seperti itu semawi orang doakan sekali dari ya warga Palestina khususnya umumnya anusa akidah anusa iman membela agama membela Rasulullah. Allah memberikan ketenangan, Allah memberikan keselamatan dan kesabaran juga mudah-mudahan orang sadaya kalau diselamatkan amin ya Allah ya Rabbal karena sudah menjadi fitrah Allah. Namun cek bahasa kasarna atuh lamun Israel teu ngajajah ayeuna Palestina di mana jalan untuk masuk surga bagi warga Palestina karena itu sudah menjadi fitrah, ini sudah menjadi sunatullah, ini sudah menjadi ketentuan Gusti Allah. Nanging saha atuh anu hoyong perang, saha atuh anu hoyong aya kerusakan, tetap manusia terutama orang sadayana wabil khusus anu sakidah iman hoyong ngengingkeun kehidupan yang sejahtera, adem, tentrem, nyaman, teu aya penjajah. Terus ya, yang kedua hidup itu adalah proses. Jalani proses hidup sesuai dengan pedoman kehidupan. Mual bisa berproses dalam kehidupan, andaikan kita tidak bisa menjalankan pedoman kehidupan. Saya tanya, apa pedoman hidup kita? Undang-Undang 1945
undang-undang sebagai Pancasila ataukah undang-undang yang ada di dalam Al-Quran? Kalau ingin berproses, silakan tinggali ya, panduan untuk menjalankan kehidupan semua ada di dalam Al-Quran. Dari mulai mau tidur bahkan sampai bangun tidur semua ada di dalam Al-Quran. Allah protes. Ya Allah, abiyun teh kieu-kieu teuing atau kumaha iraha batur kawas urang. Ya, atau ya Allah iraha abdi teh kawas batur madunya ka itu ka dieu teh teu dengan kali capek da boga kendaraan, urang mah boga kendaraan teh dua rompakan anjeun kiri eta geus naon ya. Jalani kehidupan, nikmati proses kehidupan karena itu tanda orangnya qanaah. Non kali qanaah rela dalam keadaan teu sungkan, teu namimah, teu takabur, teu ujub, teu ria. Hiji sum, dua takab, tilu namim, papat lima ria. Lamun 5 perkara ieu aya di urang sadaya berarti secara tidak langsung urang geus protes ka Allah. Teu narima kana kaayaan berarti jauh tina sifat qanaah. Ari qanaah teh nantiamu ridho nampi keadaan yang sudah dipastikan oleh Allah. Disebut kredit nama juhud. Ari juhud teh narima apa ada, ulah neangan ada apa dengan Rasul atas ditaros ke para sahabat. Ya Rasul dulungi ai amalin. Ya Rasul tuturkeun ka kuring naon wae amal nu mana eta amal lamun dipidamel ku kuring Allah resepkeun ka kuring, Nabi resepkeun ka kuring, bahkan semua manusia oge resepkeun ka kuring. Kumaha saur Kanjeng Rasul? Juhdu kunci pertama kudu juhud teh naon teh aku? Ridho karena bagian terus dibagikeun ku Gusti Allah. Nu kadua, al-juhdu bima fi aidin nasi, hidup jangan tergantung orang lain. Artinya sing boga prinsip. Ulah kumaha batur hidup mah kudu kumaha urang da batur hidup teh teu kumaha urang. Terus ribuh lamun urang hidup kumaha batur. Jangan teh bakal jadi wayang batur jadi naonna Bu? Merdeka teu pamit kitu. Karena masih dijajah dengan hawa nafsu yang keinginannya diatur oleh orang lain atau kita ketergantungan kepada orang lain. Pasti orang tak bisa terima masih kene protes karena kejadian untuk dipastikan Gusti Allah ka urang sadaya. Terakhir, Bapak Ibu sadayana, aku duka suhun. Ieu masih kuring sekedar menyampaikan amanah painten. Alhamdulillah upami atos di dieu nya kakapar atos aya anu sepatana teh. Nah, anu open donasi untuk prasuna hatur nuhun. Nami sebelumnya hanya sekedar menyampaikan keamanatan, ayo kurang sami-sami dorong doa kusadayana untuk kemaslahatan Palestina, terutama kurang masih secara syariat mustahil lamun kudu ngahajatkeun datang ka itu. Mustahil secara syariat kurang dulu jihad ku secara fisik atau untuk kiasan fisikna minimal kuduha minimal 1.000 2.000 sisihkeun kanggo membantas warga Palestina. Mesin kuring keamanatan paintennya di Irman Jabar bahwa mangga sahabat teh pilih pada open donasi membantu Palestina tiasa dikumpulkan insyaallah di bulan ke-11 painten di provinsi melalui Irman Jabar pada jalurkeun bantuan anu dari masyarakat, dari sekolah ataupun dari siswa. Seperti keamanan seperti itu. Syukur upamitos aya anu ngapar di dieu, ada kan tidak ada painten simkuring nampi kana titipan bantuan kanggo Palestina. Simkuring painten upami diobrolkeun kapan santan di piurangku nur di aya di provinsi karena simkuring painten pengurus
remaja masjid KCD 12 teh mencakup kota dan kabupaten Tasikmalaya. Sakitu benten menjasa piatur hapunten kasur jasa sekatan kalebatan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.